Dinas Perindustrian dan Perdagangan Kabupaten Bandung diwawagan ku pihak polisi di Polresta Bandung ngelakonan sidak kabutuh pokok masyarakat ke selesai hiji supermarket di Kabupaten Bandung. Eta sidak teh dipaju pikeun nyinglar warga anu meuli kabutuh pokok secara kaleuwihi balukar mahabuna COVID-19. Satgas Pangan Kabupaten Bandung anu ngawengku Dinas Perindustrian dan Perdagangan serta Unit Tindak Pidana Tertentu di Polresta Bandung ngokolakeun inspeksi mendadak atau sidak ka salah sahiji supermarket di Leuweuk Kabupaten Bandung pikeun ditenan stok kabutuh pokok masyarakat di eta tempat. Sumebarna wabah COVID-19 ngabalukarkeun warga anu boga karep meuli kabutuh pokok di watesanan. Dina nasna di watesanana jumlah kabutuh pokok anu dibareuli ku warga dilakonan sangkan tekarandapan panic buying. Kukituna masyarakat dipahing meuli kabutuh pokok secara kaleuwihi balukar narekabna wabah COVID-19. Kabutuh pokok anu diwatesan pikeun dibareuli ku warga teh nyaeta beas anu ukur diwatesan tepi ka 10 kilo, mie instan maksimal 2 karton, ari minyak goreng mah maksimal meuli 4 meter. Ya, Bapak Bupati dan Gubernur tentang pembatasan pembelian untuk beras 10 kilo, untuk minyak 4 liter, untuk mie instan 2 dus, 2 karton, untuk gula 2 kilo. Tapi sayang, gula putih sekarang rata-rata sedang berkurang, kosong, jadi masih nunggu, tapi insya Allah siang ada, tetapi tidak sebanyak yang diharapkan. Ada, tapi betul-betul datangnya juga dibatasi. Di Namprona, pihak Satgas Pangan Kabupaten Bandung miharep warga ulah tepika kaleuwihi nalika barang beli kabutuh pokok. Rezitia Prasaja, Bandung TV.